Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, guru urang sadayana parantos aya di ieu masjid, mangga bapak-bapak sinarang ibu-ibu di haturanan urang sami-sami deui dina santan ayeuna ngaos kitab sulam at-taufik. Sakedap deui pangaosan dikawitan ka mantana di haturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wal malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'd. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumid din. Amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa azwajihi wa dhurriyyati wa ahli baitil kirami lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila ruhil qubur jami'il muslimat wal mu'minat. Abaina ummahatina wasdatina wajadatina wal'amamina wa'amatina wal'ikhwanina wa'akhwatina wa masyaihina wa fukwahina wa ulamaina wa satidatina wa'liman haqqun alina khususan ila ruhim. Gopramuhumma al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya sayyidal maqasidina wa li salamatina wa li qadhi hajatina wa li thubuti imanina wa li sihhati wa sifai maradana wa lissolai abrayna wa badatina barakatil fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shirata mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la maujuda illallah, la la ma'budu illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, la ilaha
illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Minallah Ina rajul gufran Ya Rabbana Ya Karim Ya Rabbana Ya Rahim Antal Jawadul Halim Wa Anta Ni'mal Mu'in. Para wargi, para bapak, para ibu, wali pangasan sadayana anu dihormat, langgung tipayun urang sasarengan di urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina sonten ieu urang masih tiasa dikersakeun kumantenna urang tiasa kumpariung di ieu majlis naraga urang ngalaksanakeun di atas kewajiban urang buktosna tolabu ilmi. Kan mudah-mudahan riung kempel urang nasihat ieu urang kanjing rahmat ridho agama magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Suat miwasalam, mudah-mudahan terus meras di celah limpahkan ke junjungan orang sadayana Kangjeng Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, keluarga para sahabat nata binta biatna, sinarang semangat mantena terus meras turut temut melaksanakan ajaran anjena, mudah-mudahan kalbat orang sadayana diangkat umat kumantena jilu metiam. Para sadayana sang biasa saat acan orang ngalajengkan hanya deresan orang sasarengan di orang ngaduang ala Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan non rupin wajantan pamaksa dan pamaksan rasadayana bahwa pamaksa dan duniawiyah, pamaksa dan ukhrawiyah, pamaksa dan pribadi urang, pamaksa dan kulawargi, pamaksa dan para putra, pamaksa dan pemasyarakatan, mudah-mudahan dipaparan kagampilan kalancaran ku Allah Subhanahu wa taala kamopi jalanana pisyarkeunana kang mudah-mudahan non rupian pimaksa kurang sadayana engel dikun kalau Subhanahu wa taala kalayan ayah dinari domantena. Wari-wari orang anu na waktu saina anu pasian musibah cocok itu damang kalau Subhanahu wa taala sawanya itu damang na anu panyawatan di banayana khusus anu itu damang di Ibu Siti Samsiah kaduane bingkai kaduane bimbin oge nu sanes-sanesna anu di kampung Leuseung teu daramangna kuasahina mudah-mudahan na salebet teu damangna di pasian kasobaran katawakalan ka Allah Subhanahu wa taala ka mudah-mudahan enggal disehatkeun di sakuma biasa bihari ka Allah Subhanahu wa taala. Atu para putra putri urang anu nuju ngalaksanakeun tolabu ilmi di mana tolabna bon sakolana di pasantena di majlis taklimna tikawitan tingkat RA dengan kuliahna mudah-mudahan sebab tolabna di papar gagampilan kalancaran kesehatan wekat kerdasan kalau Subhanahu wa taala dipaparin ilmu seueur mangpaatna heratna mangpaat ka diri pribadina kaum kulawargina kaum tetanggina mangpaat ka kaum muslim-muslimat sadayana elmuna janten bekel kaum aranjeuna tiasana ibadah kalau Subhanahu wa taala. Urang geun para bapak para ibu para warga anu sami-sami urang ngareuyeuh urang ngalaksanakeun tobat ilmi bahwa dina mingguanna dina sasihan mudah-mudahan urang dipasihan ilmu anu manfaat Subhanahu wa taala kan mudah-mudahan urang dipasihan topik Allah Subhanahu wa taala sehingga urang tiasa laku ningkat dina kanatan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Atuh urang sanna para bapak ibu para wargi anu jeung ngalaksanakeun sabihtiar di mae kasabna kana kasabna anu hal Subhanahu wa taala anu buruh, anu dagang, anu tani, anu padamel, anu di lembur, anu di panyabaan, mudah-mudahan sebab kasabna urang paparing kagampilan, kalancaran, kesehatan kalau Subhanahu wa taala dipaparin milik rezeki anu seueur halal oge dina kabarokahan atuh urang tiasa ngalaksanakeun tasyakuranana urang mepolahkeun dupi kanikmatan dia mau ibadah kalau Subhanahu wa taala.
Waduh-waduh orang ibu-ibu muslimah anu nasriya dunu kekandungan di mana ayana sen ngandungna lusus anu paras daftar di dieu nyata ibu Ika, ibu Seni, ibu Nurhayati, ibu As, ibu Tita, ibu Anis, ibu Teti, Pak Imat, ibu Ai, ibu Uka, Ulfa, ibu Yani, oke ibu Mima. Khusus yang disebutkan namanya umnama sabenu ngandung mudah-mudahan disebut ngandung adina pangras Allah subhanahu wa ta'ala diraksa, dijaga anu ngandung sandi kandung atau adina kesehatan disehatkan anu ngandung sandi kandung dina waktu ngelahirkan mudah-mudahan dipan kegampilan, kelancaran keselamatan subhanahu wa ta'ala salamat ibu anu ngelahirkan, salamat anu dilahirkan kan mudah-mudahan etam urang kalih dijantenkan jalmi anu solih sadayana anu tiasa ibadah subhanahu wa ta'ala kumawula babakti kan jani buramana janten jalmi manfaat muslim-muslimat sadayana atau kanggo wargi-wargi ya urang anu tiasa dipasian keturunan mudah-mudahan dipasian keturunan kalau subhanahu wa ta'ala anu solih-solihah mudah-mudahan enggak dipasian ayana duria anu say kalau subhanahu wa ta'ala. Oke, arah karuhun urang pasangan tuan kentipin karamutullah boh ibu ramang sadayana sepuh-sepuh urang wari-wari urang para putra urang bojo urang caroge urang guru-guru urang kaum muslim-muslimat umna mudah-mudahan khusus di dia nyata karuhun ayah di lingkungan dia Bapak Iso Aki Jumaedi Nenemi mudah-mudahan aranjeuna di alam barajah aidina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala ditampi amal ibadahna dihapuntos sapor dosana oge teras temeras aidina rahmat na ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Ala hadhihi niyat urung al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Atu barokah barakah sopatia kanggo nubade berangkat lagi umroh nyata jang atis amnu putra wainah insyaallah tanding bade umroh sarang janten bojo anak mudah-mudahan dipasian keselamatan di perjalanana oge dimaksud pasian kakiatan kesehatan ku subhanahu wa ta'ala tiasa ngalaksanakeun ibadah anu semestina kal mudah-mudahan tiasa meuli ka lemburna bari kana dina kasalametan Umul Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Paroleh kaum muslim muslimat ai pangawasan rahimakumullah urang ngalajengkeun hanca deresan masih diperkawis dina pamuretadan ucapan kene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kaza etanya kitu deui yakfuru kufur si saman jalama satama anu nyarekan eta jalama satama anu nyarekan eta jalama nabian ka nabi awa malakan atawa ka malaikat awa kola atawa nyarita si jalma aku nu kawadan aku nu kabuktian kuring kawadan
kewadan teh tukang ayeuna mun urang mah moal atunya geromo katanya tukang naon murun tukangnya jualan naon tah kitu wewe atau apa magat itu kewadan in salatu lamun salat kuring aw ma'asabtu atawan temenang kuring khairon kana kasayan ma'aw ma'asabtu atawa temenang kuring khairon kana kasayan mundu salatu nalik dina waktu salat kuring awi salatu atawa ari salat latas luhu etan tepantes ente lulus ente pantes sholat li piken kuring bikos dil istighfapi kalawan ngamaksud ngenteng-ngenteng ngerendahkan ngenteng-ngenteng biha kana sholat awis tihjai atawa ngaguyonkeun ngahinakeun ngaguyonkeun awis tihlali atawa ngareken halal tarekaha kana tinggalna salat awita saumi biha awita saumi atawa tasaum teh nganggap sial gitu nganggap sial biha ku salat ku sabab salat gitu aqala to nyarita si jalma li muslimin ka jalma muslim ana ari kuring aduwuka eta musuh anjeun wa adu nabika sarang musuh nabi anjeun ana ari kuring teh adu ka eta musuh anjeun wa adu nabika sarang musuh nabi anjeun ali saripin atawa ka jalma anu mulia ana ari kuring aduwuka eta musuh anjeun wa adu jadika sarang musuh aki anjeun wa adu jadika sarang musuh aki anjeun muridan barina ngamaksud annabiyya sallallahu alaihi wasallam ka kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ayakula atawa nyarita si jalma ayakula atawa nyarita si jalma sayaan kana hiji perkara minha min nahwi hadi alpadi tina saumpama ia pirang-pirang lapad min nawi hadi alpadi tinas umpama ia pirang-pirang lapad atau ucapan bipati wakbasi albasi ati anu ayena goreng awon asani ati sami anu awon qabihah atau awon waqad adanya tatos ngetang tos ngitung sa Syekh Ahmad bin Hajar Syekh Ahmad bin Hajar wal qadiyad sareng Syekh Qadiyad rahimahumullah muga ngarahmat
kaeta Ibnu Hajar, Ahmad bin Hajar sareng Qodiyah insyaallah taala. Pi kitabihima dina kitabna itu Syekh Ahmad bin Hajar sareng Qodiyah. Al-I'lam nyekla kitab I'lam wa syifa sareng kitab syifa. Asya'a asya'a kana pirang-pirang perkara kasyiratin anu seueur payan bagi maka peryogi al-itla'u ningalian alaihi makana itu kitab ilam sareng kitab sipa. Painaman sena arijal maka sena arijal ma lam ya'rif anu teu apal si jalma. Painaman maka sena arijal ma lam ya'rif anu teu apal jalma asyarro kana kaawonan yaqau maka bakal tumiba si jalma pihi dina kaawonan. Ya, urang tamatkeun ngalegoatna mah. Wahasilun ari anak hasil ari kesimpulanna aksaru tilkal ibarat kaseurana itu ibarat itu bahasa gitu. Ari kesimpulan kaseurana itu aya bahasa yarji'u eta balik ila anna kulla akdin kana yen saina setiap patekadan au fi'lin atawa padamelan au qalin atawa ucapan ya dulu anu nuduhkeun ya dulu anu nuduhkeun alas tihanatin kana ngahinakeun awis tih papin atau kana ngenteng-ngenteng ngarendahkeun billahi ka Allah au kitabi atau kitab Allah au kutubi atau kana kitab-kitab Allah au rusuli atau ka rasulna Allah au malaikati atau ka malaikatna Allah au sya'airhi atau kana syiar-syiar Allah au mu'alima dini atau ka mu'alim anu berilmu agamana Allah anu sok ngawurukan agama Allah itu malim teh kamu alim dini atau kamu alim agama Allah nusok ngawurukan agama Allah au ahkami atau kana hukum-hukum Allah au wa'adi atau kana aina janji-janji Allah au wa'idihi atau kana ancaman Allah kaparo eta teh kupur oh maksiat atau maksiat palyahdar maka kudu mikasieun anje maka palyahdar maka mikasieun sal insanu manusa palyahdar maka kudu mikasieun sal insanu manusa mindalika tina itu nu carioskeun juhdahu kalawan ayeuna nyaan itu nyaan sieuna gitu kalawan nya bener-bener sieun gitu tasulah Bismillahirrahmanirrahim. Masih mapayan dina perkawis ayeuna murtad ucapan gitu.
dan tawisna nyaeta awasatama wakadzalika nyaeta deui yakpuru kupur si jalma yakpuru kupur saman jalma satama anu nyarekan jalma nabian ka nabi nyakitu deui matak nimbulkeun kupur itu nimbulkeun ayeuna janten kupur janten murtad jalma anu nyarekan nabian ka nabi nyaeta nyarekan ka ayeuna nabi anu eta nabi teh parantos ayeuna sepakat kana kanabianana nyaeta anu 124.000 nabi eta teh panon parantos sepakat eta teh yen jumlah nabi teh 124.000 gitu. Sok sanad anu wajib diketahui mang mung 25 gitu. Tah nyarekan ka salah sahiji ayeuna nabi anu parantos ayeuna disepakati kana kanabianana gitu. Tos nemrak gitu. Eta teh matak nimbulkeun kupur. Sanes ka nabi anu 25 hungkul. Sapos samisilkeun pan nabi Hidir nya henteu kalebetkeun nabi nu wajib diketahui kan nabi Hidir. Atau nabi nu sanes itu nabi nu sanesna ceuk saos sapalih pan. Naon nabi Ujair kan? Eta mah nabi Ujair pan naon? Nabi kene. Ta nyarekan ka salah seorang ti antara nabi anu parantos diijmakeun disepakati eta teh seorang nabi maka eta teh janten timbul kufur gitu. Upami ayeuna nyarekan ka seorang nabi seorang nabi tapi eta teu diijmakeun teu sepakat kana jadi nabina kitu sapertos kieu Luqman wal Hakim itu nya pan ceuk sapali eta seorang nabi ceuk sapali sanes teu sepakat eta eta mah teu kupur ngan tetep awon kitu doraka kitu doraka maksiat kitu maksiat upami ayeuna naon nyarekan ka nabi anu tos disepakati ka nabianana eta jeung kupur upami nyarekan ayeuna naon ka seorang nabi anu henteu disepakati kana kanabianana eta henteu kupur tapi eta mah timbul janten maksiat itu doraka anger kitu dah. Ata nabi nyarekan ka malaikat nyarekan ka malaikat malaikat-malaikat anu parantos muzma aleh itu muzma alai malaikat anu naon ayeuna tos kurang ayeuna naon diketahui itu nyate naon kurang non nyarekan malaikat ngaguguyonkeun ka malaikat eta nya sami eta ge non matak ayeuna timbul ayeuna kufur atau timbul kufur lah nah mage non eta teh mudukeun ayeuna makhluk anu dimulyakeun ku Allah itu boh nabi boh malaikat teh mangrupikeun jalma makhluk makhluk anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kurang naon ayeuna dicarekan gitu. Silkeun nya pedah eta nabi teh naon punya kesalahan kan seperti nabi Adam teh nya pan anjeunna punya kesalahan gitu nya. Geus urang teh naon nyarekan atuh lamun teu nyen dosa mah Adam meureun naon di surga urang teh. Atau naon bade Nabi Musa pan pernah naon ayeuna
ngabunuh teh kan. Tah, sia kurang naon janten urang teu panyarekan eta. Pokona mah naon kana kesalahan seorang nabi pan tetep. Tapi naon para nabi naon Harun dunya ngantep nalika naon di kantu Nabi Musa sehingga ayat dat sumping sa anu ngadamel teh naon ayeuna pangeran teh tina naon tina ayeuna sab parhala gitu. Nabi Harun naon teu nyaram kumargina sieun janten ayeuna pecah gitu mah gitu kurang diseuseulan tah dicarekan tah kitu janten nyarekan nabi gitu. Atanapi atawanya urang lah ngahinakeun artinya ayeuna malah naon ngahinakeun ngarendahkeun kana martabat seorang nabi tah eta ayeuna mah naon jaman kiwari mah itu loba naon anu ngarendahkeun ngahinakeun kana martabat seorang nabi kantos kanaon payunnya aya kitu anu naon anu jantenan viral nya naon ayeuna ngarendahkeun kana martabat seorang nabi itu salah naon nafsiran ayat wajadaka dolang fahada itu geus tafsiran nabi teh sasar sesat eta ya, pangarendahkeun kana martabat seorang nabi itu di jaman kiwari mah seueur ya jami-jami anu ngarendahkeun kana martabat seorang nabi itu. Aukola tanyarios jalama aku nu kawadan insola itu nyarios jalmi teh kanusanes itu kuring mas aina naon lamun sholat sana urang naon insola itu kabuktosan da kuring manaon kawadan ah kuring manaon arek jadi naon wen ayeuna tukang naon ayeuna germo gitu germo teh naon tukang ayeuna ngajualan naon pelacur kitu nya germo kuring sok salat tapi kuring mah darek naon rek jadi naon germo tukang anu janten pelantara janten abo jangan pelacur gitu. In salat tu, salat kuring salat yang dah tepen pagawean mare kitu kuring mah gitu. Atawa ngucap kia masab tu heran mundu salat tu temenang kahadean kuring teh. Sanawa salat oge naon dawuh naon nana hasilna anger wen kia pakir anger wen miskin tak gitu. Masab tu khairon mundu salat itu teu meunang kahadean kuring teh nalika salat kuring salat mah salat tapi nageun Gusti abi teh pakir ke pakir wae Gusti teh naon wae miskin wae rugi wae dagang teh rugi tani teh pan sok salat abdi teh tah teh kade eta teh itu tapi nyarios kieu as-salatul tasluli kuring mah teu pantes ngalaksanakeun salat mah kitu nya teu naon ayeuna pantes teu lulus salat pikeun kuring teu pantes kuring naon ku salat mah atuh tah bari ngamaksad kituna teh ngamaksad ngahinakeun ngamaksad ngaguguyonkeun ngamaksad ayeuna ngahalalkeun kana ninggalkeun salat. Sanos kuring naon ogen an salat tetepen rek maksiat kuring mah rek jadi naon geromo kuring mah berarti ngahinakeun ngaprendah kana salat. Kuring sok salat da Gusti tapi nageuna teu meunang kasaean. Tani anger naon ayeuna teu untung dagang anger rugi pasok salat kuring nari batur tara salatnya sagala naon ayeuna bro di juru bari panto usana lancar usama bari patara salat ari kuring sok salat nah geuning kieu wae teu meunang kasaean
eta nga maksud ngahinakeun kana salat, nga maksud ngaguyonkeun kana salat kitu. Hatanapi kuring mah teu pantes ngalaksanakeun salat mah, nga maksud ngareken halal ngantunkeun salat. Berarti ku kituna teh parantos nga maksud naon, nga maksud ana halalna ngantunkeun salat. Salat atuh mah teh akhna salat da urang geus teu pantes naon salat, geus teu perlu salat kurang. Tah aya geus teu perlu salat urang. Berarti naon eta teh kalau mah maksudna nga maksud ana ngahalalkeun ninggalkeun salat gitu. Geus teu perlu salat kuring mah teh naon. Atanapi nga maksud kana tasaum biha nganggap sial kana eta salat. Nyak tadi teh ana aya kuring teh naon wae kosok salat tapi geu naon wae aya pakir bae tapi geringan bae, berarti nganggap sial kana naon kana salat itu. Tadi teh naon janten ayeuna kupur nalika jalma kuring nyarioskeun kuring teh jadi ayeuna naon germo sanos kuring salat oge okay, tetep pendek daun urang mah rek ayeuna nyin pamasyiatan rek janten germo sanos ayeuna kuring sok salat tapi ayeuna teu meunang kahadean, teu meunang naon ayeuna kasaean itu. Ibatur sok tara salat ana gampang usahana teh babari naon usahana tari kuring sok salat naon asa seuseut kitu nya, asa serat kieu tah berarti eta nganggap sial kana salat itu. Atanapi kuring mah teu geus teu perlu salat, geus teu pantes salat kuring mah. Berarti nganggap ngarekeun halal ninggalkeun eta salat kitu. Padahal Kangjeung Rasul we anjeun antos parantos naon ayeuna dihampura dosana, panos naon ayeuna ku Gusti Allah Subhanahu wa taala eta nya dihapunten dosana tapi sok salatna anjeunna naon dikabarareun naon sampeanana kitu. Padahal parantos ayeuna dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa taala tapi salatna Kanjeng Rasul dikanaon sampeana barareuh. Hingga Siti Aisyah naon Gusti atuh kitu-kitu teuing Gusti teh. Padahal Gusti naon pas dihampura dosana Gusti teh. Bekina kitu salat mika enak gitu kitu deui ka barareuh sampean gitu. Kumawalarna. Nak ulah kitu kami teh seorang hamba anu naon bersyukur gitu. Itu. Matak teu aya jaman anon anu aya jaman kiwareun asok anon. Ah geus teu pantes teu perlu salat nya. Tah teh jaman eta ngahinakeun kana salat eta teh aya itu jaminan. Nusok nganggung anggap non gaduh anggapan gitu kitu itu geus naon geus teu perlu naon salat tos wen kurang tanong geus naon tah naon janten kupur tah tetep atanapi alqala nyari si jalma li muslimin ka seorang muslim nyarita si jalma ka jalmi muslim ana aduka wa adu nabika ye kuring teh musuh anjeun kuring teh musuh nabi anjeun ya janten naon janten kufur nalika jami nyarios ka seorang muslim kuring teh musuh anjeun ya teh kuring teh oge musuh nabi anjeun berarti musuh nyata lamun urang nyata nabi urang kanjeng Nabi Muhammad berarti musuh Nabi Muhammad kuring teh musuh anjeun jeung musuh Nabi anjeun janten kupur gitu jeung kupur berarti naon teu nganggap naon ayeuna ngakui ka nabi oge naon nganggap musuh ka sareng muslim padahal ari muslim apa naon akhun ayeuna naon ayeuna dulur gitu dulur. Di nyarios naon ana abduka wa adu nabika kuring teh musuh anjeun sareng musuh aina nabi anjeun tah ade janten naon janten kupur nalika jami nyarios kitu ka seorang muslim itu ka seorang jami anu islam anu sarua naon aina sahadat sareng urang kitu nya. Kana aina mah naon geus tos palaurna nya
sepeda naon benten papahaman tuhnya dina segi naon puruknya gancang naon ngupurkeun ka batur teh itu anama no sok jaman keur beda dina naon puruk kitu peda teu sarua katunya gancang naon memandang kupur eta aya masalah puruk mah da naon benten kitu masalah puruk mah kitu wios benten ogennya beda ogen itu ulah peda teu sarua jeung urang siga urang gancang menilai naon kupur ka batur teh peda teu sami sareng urang teu kenyi kitu beda dengan naon puru mah gitu. Lagi akhir masa puru mah naon eta mah benten-benten gitu. Atawa nyarios jami lisaripin kajalma anu mulia. Mulia tanya eta maksudna tina naon keturunan-keturunan Kangjeng Nabi gitu. Sarpin nyata jalmi-jalmi ti keturunan Kanjeng Nabi. Ana aduka wa adu jaddika. Kuring teh musuh anjeun jeung musuh aki anjeun. Ngamaksad nyaeta Kanjeng Nabi. Jadi nyarios ka jalmi nu mulia, ngamaksad mulia nyaetaan keturunan Nabi gitu. Nabi. Kuring teh musuh anjeun jeung musuh nabi an jeung musuh ayeuna aki anjeun itu. Jika ayeuna panaon teras ayeunaon mah keturunan nabi mah aya itunya. Teras itu masih naon ngalir aya itu. Teu kenging urang naon nganggap kuring teh musuh anjeun oge musuh aki anjeun maksad kasa ka Kangjeng Nabi sareng ka keturunanna teh janten naon kupur itu kupur tetanon anu tiantawis aena ucapan-ucapan numatak nimbulkeun kakupuran murtad itu murtad. Ayakula syai'an atanya rios jalmi kayi perkara minai hadi alpadi tina sumpangi pirang-pirang lapad anu tos dipayun itu anu arawon anu kobih itu ya anu naon nalikata nyarios jalmi jami naon kana lapad-lapad itu kana cariosan-cariosan anu ayeuna goreng anu awon eta teh naon seueur kacida itu iseur kacida naon matak naon nimbulkeun ayeuna ucapan-ucapan anu ayeuna nimbulkeun murtad sigan teu naon teu karingkes lah dina ieu kitab itu naik kitab sulam teu karingkes teu kaetang sigan teu naon teu mencukupi itu teu mencak naon ayeuna ucapan-ucapan anu arawon itu sapanu arawon anu kobih anu nimbulkeun naon pamurtadan. Bahkan Syekh Ahmad bin Hajar sareng ayeuna qadi Yadmah kitu anjeun panas ngetang parantos ngetang dika ayeuna dina kitabana itu anu kalintang naonana ayeuna seueurna itu eta naon teh murtad ucapan mah kitu. Dina kitab ayeuna I'lam karangan Ibnu Hajar, dina kitab ayeuna naon ayeuna Syifa kagungan qadi Iyad itu. Tadinya langkung naon langkung seueur itu, langkung seueur. Ayeuna murtad murtad ucapan itu. Jadi ku ayeuna dua orang ulama nyaeta Ibnu Hajar anu naon ngarang kitab I'lam di dina naon ayeuna langkung seueur ayeuna naon conto-conto ucapan anu matak nimbulkeun murtad oge dina kitab I'lam karangan qadi Iyad eta gen sami naon seueur ayeuna naon dijelaskeun ayeuna cariosan-cariosan anu matak nimbulkeun murtad yaitu nah sulama munon ayeuna ringkes sakitu kitu tapi oyong langkung naon mah hayang langkung naon
uninga nulangkung seueur kantun saur musonib mangga we non payan bagi alitlau alaihi sok we non tingalian gitu kitab bena kitab ilam kitab ayana sipa sangat tingalian barang noh hayang uninga mah de nagengan peryogi ningalian margi pa inna man lam yarib asyara yakum fihi margi jami teu apal kana awon bakal tumiba di dinya gitu. Jadi pentingna itu pentingna urang apal kana non aya ucapan-ucapan anu matak nimbulkeun murtad itu margi upami urang teu uninga kana perkara anu awon bisa terjadi urang ngalaksanakeun tah kitu. Jadi perluna urang uninga teh uninga ieu anu cariosan-cariosan matak nimbulkeun murtad margi upami urang teu uninga bisa terjadi hiji waktos urang ngalaksanakeun kitu kan. Tok aya urang anu kamari we nuna kitab sulam lamun urang teu apal gitu. Bisa terjadi urang ngalaksanakeun. Tapi da geus apal kami naon di naon ngeuleun aya na dicarioskeun kungsonip naon hiji-hijina disebatkeun ieu tanon cariosan ini mungkin murtad teh urang geus uninga sehingga bakal diraksa ucapan teh dijaga da urang geus apal teh. Eta pentingna preyogina saur musonib mangga upami urang hoyong langkung luas wawasan hoyong langkung aya urang luas naon aya pengetahuan mangga tingalian kitab ilam tingalian kitab sipa karangan dua imam besar itu nyaeta Ibnu Hajar Asqalani tadi dinya nu langkung seueur dicarioskeun aya murtad murtad ucapan. Pentingna nyata supados urang uninga nalika uningan urang moal naon moal ngalaksanakeun da eta nu sok terjadi jami ngalaksanakeun teh akibat salah sawiosna teu apal gitu. Akibat teu apal nyata naon ayeuna ngalaksanakeun eta aya di mana ayalah itu ke kitab itu. Kitabna kumaha nya kisami kitabna naon ayeuna persegi empat gitu nya. Nya henteu naon. Kantu naon sok. Wa hasilu aksaru tilkal ibarat. Enak kesimpulanana. Ari simpulna kaseuran eta ibarat eta aina contoh-contoh teh eta bahasa teh antos diuningakeun ti payun itu tina perkawis pamurtadan pamurtadan boh murtad patekadan boh murtad aina padamelan boh murtad cariosan itu geus naon ti payun simpulna yarji'u ila anna kulla aqdin au fi'lin au qaulin ya dulu ala sihanatin awistifapin billahi aw kutubihi aw anbiaihi aw malaikatihi aw syairihi aw akamihi aw mu'alimadinihi aw akamihi aw wadi aw wa'idihi kufrun aw maksiatun. Kasimpulanana ayeuna kaseuran etina eta ibarat tina eta geus ditutur dicarioskeun tina naon ayeuna conto-conto ayeuna naon pamurtadan teh boh murtad patekadan boh murtad padamelan boh murtad ucapan eta teh kembali kana irsana setiap patekadan itu setiap patekadan anu nuduhkeun kana ngahina keun gitu ji. Patekadan heula. Setiap patekadan anu nuduhkeun kana ngahinakeun, kana ngarendahkeun ka Allah eta teh bakal janten nimbulkeun kufur. Atapi janten nimbulkeun maksiat. Setiap patekadan
anum aina nuduhkeun kana ngahinakeun kana ngarendahkeun aina kitab-kitab Allah eta bak nimbulkeun aina kufur kitu. Setiap patekadan anu nuduhkeun kana ngahinakeun ngarendahkeun Nabi Allah sami nimbulkeun kufur. Setiap patekadan anu ngarendahkeun ngahinakeun ka malaikat, setiap patekadan anu ngarendahkeun ka malaikat ngahinakeun eta gen nimbulkeun kufur. Eta simpulna. Di setiap patekadan nyata nalika eta patekadan teh aina nekadkeun ngaretegkeun dina mana urang eta nya nekadkeun. Anu patekadan eta naon ngahinakeun ka Allah, ngarendahkeun ka para nabi, ngarendahkeun kana kitab Allah, atawa ngarendahkeun aina ka malaikat Allah, ngarendahkeun kana syiar-syiar Allah eta. Mana syiar Allah? Terus naon Ka'bah syiar Allah, masjid syiar Allah. Tah, ngarendahkeun kana syiar Allah, Ka'bah teh syiar Allah. Ya, masjid siar Allah. Upami urang naon nekadkeun aya hiji patekada anu tinon anu aina nuduhkeun, aina ngahinakeun, ngarendahkeun aina naon kana siar Allah merekeun kana Ka'bah, kana masjid siar Allah. Eta teh naon janten ayeuna kufur, kufur. Atanapi aina naon patekadan anu ngarendakeun kana mu'alim dinihi, nyaeta ciri-ciri mu'alim teh agama Allah kitu sanes punten tales naon ciri-ciri agama Allah. Atanapi kana hukum-hukum Allah, peraturan Allah, salat eta naon hukum Allah, puasa, haji, zakat eta teh hukum Allah, pelaturan Allah. Asurangna patekadan ngahinakeun naon kana salat, patekadan ngahinakeun kana saum, kana haji, kana zakat, janten kufur. Patekadan ngahinakeun kana janji Allah, kana ancaman Allah tah. Atanapi padamelan, tah padamelan name patekadan. Setiap padamelan anu nuduhkeun kana ngahinakeun ngarendahkeun ka Allah, anu ngarendahkeun ngahinakeun kana kitab Allah, anu ngarendahkeun ngahinakeun ka para nabi, ka para malaikat, ngarendahkeun kana syiar-syiar Allah, ngarendahkeun kana aina naon jang hukum Allah, eta geun sami janten kufur eta. Urang naon padamelan urang eta naon sifatna aya niat ngahinakeun kana syiar Allah, madegeun ka masjid nya, madegeun kumaha urang aya anu ngotoran atawa naon urang nganadisan masjid nya kitu. Tapi sifat urang naon rek ngarendahkeun ngahinakeun eta naon masjid anu janten syiar Allah, kade janten kufur kitu. Pokona padamelan itu, padamelan anu non timbul tina naon tina dasar ngahinakeun ngarendahkeun kana tadi ka Allah, kana kitab Allah, ka para nabi, ka malaikat, kana syiar-syiar Allah, kana ciri-ciri agama Allah, kana aina hukum-hukum Allah, kana janji jeung ancaman Allah, janten kufur itu. Atanapi minimalna janten maksiat, maksimalna palih dituna janten kufur, minimalna janten maksiat non haram gitu maksudna. Katilu kesimpulan teh naon, setiap cariosan anu naon nuduhkeun kana naon ngaguyonkeun ngahinakeun ngaperendah ka Allah, ngaperendah kana kitab Allah, ka Nabi Allah, ka malaikat Allah, kana naon syiar-syiar Allah, kana ciri agama Allah, kana hukum Allah, oke kana ancaman jeung janji Allah, eta gen janten kufur. Atanapi minimalna janten maksiat tah kitu. Eta naon simpulna. Jadi bisi naon peda naon di dieu mah teu aya
teu aya geunaon ayeuna naon teh ngotoran masjid teh kalebetkeun murtad gitu nya. Tapi lamun urang midamelna dasarna urang ngahinakeun masjid mah tak kitu. Pada teu aya di naon, teu aya urang di naon ayeuna urang naon ayeuna ngotoran naon ayeuna Quran. Atau urang naonnya nyoret-nyoret Al-Qur'an teh nya, daya naon janten murtad. Tapi lamun dasarna ngagawean kitu urang ayeuna naon ngotoran atau nyoret Al-Qur'an atau urang ngaduruk Al-Qur'an teh nya, dasarna ngahinakeun mah janten kufur kitu. Aya Al-Qur'an dan naon ayeuna tapi lamun dasarna urang ngahinakeun mah kade janten kufur. Urang ngaduruk Al-Qur'an teh nya eta naon kitab Allah kan. Tapi lamun di dasaran timbul tina ngahinakeun, timbul tina ngarendahkeun kana Al-Qur'an janten kufur. Tapi lamun naon urang kieu bisa naon seueur urang Al-Qur'an teh. Geus naon pisah teh nya. Ana salamat tapi dasar urang niat ngahinakeun. Ya mah urang ngahina niat urang ngaraksa ngajaga bisi naon bisi terlun naon ayeuna teu kajaga teu karaksa ahli duruk kan bisi naon ayeuna ku batur ka jejeg bisi naon ayeuna ka mana ka anu kotor ka najisan diduruk kan. Tapi tuh lamun naon mah tadi geun lamun naon urang micu naon ye Al-Qur'an pada geus naon nya barutut nya mushaf mun mushaf Al-Qur'an anu tos teu upami urang dasar atawa ulah niat naon ngahinakeun ngaguyonkeun nya kade tapi urang bisi naon ah saya mah simpen wae nah sok wae wios tapi lamun urang bisi urang menak ya menak naon di mana di jalannya pasok aya nya di jalan teh nya gual-gual teh urang panon ngaduruk urang jalan naon ya sok aya kadang kieu dihijikeun jeung naon ayeuna buku sakola pelajaran teh nya siga naon ku seueur-seueurna teras teu dijual ka barbek nah sok aya kan pernah sim goreng naon ye aya naon bahkan kitab nya teh mah ngajual naon ayeuna kertas bangsa naon pelajaran sakola naon kitu tapi nyelap urang hijikeun jeung Al-Qur'an ku urang teh bari dasarna lamun niat urang nyepelekeun ngahinakeun ngarendahkeun ta eta kade kitu nya kitu janten naon setiap padampeda naon dieu teu aya kitu nya urang nu kitu teh anu timbul tina ngahinakeun mah kitu dasar naon janten kufur seueur nya atanapi sok singsieun anjeun singsieun manusia teh tina naon eta teh tu ulanon ula aya urang patekadan ulanon aya dasar ngahinakeun nyepelekeun ka Allah nyepelekeun kana kitab Allah nyepelekeun ka para nabi ngahinakeun kana syiar-syiar Islam agama syiar-syiar Allah nyepelekeun kana ayeuna ciri agama Allah kana hukum Allah kade ula sepelekeun hukum Allah salat zakat haji ulanon dianggap naon ayeuna hina atau dianggapna sepele itu kayak itu singsieun bisi naon lah kita mah tintin janten kupur gitu bos jantan simpulna itu di kesimpulanna mah kitu itu dina naon tinu parantos ditutur bagian murtad gitu jadi setiap patekadan setiap ucapan oge padamelan lamun timbul tina sifat istifab ngahin nganggap rendah sikap naon tina ana istihja ngaguyonkeun eta teh janten timbul kupur minimalna janten maksiat doraka kitu nah kitu teu nya tos naon tah tamat naon bab ayeuna murtad nya mudah-mudahan pas padayana urang diraksa dijaga ku Allah urang naon ditebihkeun kitu nya tina naon rupi hal-hal anu matak nimbulkeun ayeuna pamurtadan boh patekadan boh ayeuna naon padamelan boh ayeuna cariosan yaitu mudah-mudahan hapunten tina naon kagna sim kuring mudah-mudahan sim manfaat mangga eta mah canak nurusna ka Allah Subhanahu wa taala melepat ka bon sim kuring walakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala
Sayyidina Muhammadinil ladzi ja'a bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan. Allahumma salli wa salim ala Sayyidina Muhammadinil ladzi ja'a bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadinil ladzi ja'a bil haqqil mubin wa